Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Wilujeng ngalaksanakeun ibadah saum. Mugi saum urang aya dina kalancaran rawuh ridho Allah Subhanahu wa taala. Mangga urang keureuy, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang nggoni ngeusian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok kanca madep kum ka kanca Abah wargi-wargi Abah sakuliah dunya. Nyanggakeun Siruyung Kawu Yasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka sanggeus kana jauh sarta geus teu katenyo pergi yang we Darwita teh ku si Turkim dipanggul nu maksudna rek dibawa balik ka imahna. Atuh karna ti tadi oge teu luak liuk deui ka tukang. Manehna sama sakali teu nyahoeun yen Darwita teh saterusna mah dipanggul ku si Turkim dibawa ingkah ti dinya. Duwi kadinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Ari karna kanca sadatangna ka imah teh barabat we manehna ngadongengkeun lalampahanana nu kakara cikeneh kalakonan. Dimimiti galungan di hareupeun tukang cendol terus dipegat di jalan. Dar deui galungan jeung hiji jalma cenah ngakuna mah murid musuh akina. Tapi manehna teu nyahoeun saha-sahana lantaran tadi teu kungsi tetelepek heula. Moal salah deui. Pasti muridna Ki Jatun. Memang manehna teh musuh gerot Aki. Sanajan Aki teh sanyana mah geus aya 2-3 kalina ka manehna ngajak badami supaya perkara anu geus kaliwat aya puluhna taun teh geus weh teu perlu diungkit-ungkit deui. Geus aya sababaraha kalina Aki sanduk-sanduk menta dihampura. Lantaran rumasa Aki boga dosa jeung kasalahan. Tapi manehna keukeuh we hayang ngarengsekeun ku jalan kakerasan. Sama sakali manehna teu daekeun dibawa jalan lemes. Memang upama seug ngingetkeun kana dosa mah Aki teh boga dosa anu kacida gedena, tapi teu ngandung harti yen dosa Aki teh teu bisa ditobatan atawa teu bisa dihampura. Pangeran oge geuningan teu nutup lawang tobat. Satungtung manusia gumlar keneh mah di alam dunya. Natrat dauhanana dina Al-Qur'an. Innallaha ghafurur rahim. Tapi ari tekadna Ki Jatun mah teu asna teh alah batan batu karang. Manehna keukeuh butuheun ku nyawa Aki. Ngan lantaran manehna teh teu bisa ngaragrakeun Aki. Nu batak Aki ayeuna masih keneh bisa kumelendang. Da cacakan mun pangarti Aki aya di sanapeunana mah. Baheula ge Aki teh meureun geus di ruang. Moal bisa papanggih heula jeung hidep.
Aki mursid mere penjelasan. Anu satuluina manehna ngahulang bangun nu keur nginget-nginget hiji kajadian nu memang geus kacida heubeulna. Waktu manehna keur ngora keneh malah samemehna tepung jeung indungna pasuta. Lalakon nuju anom panginten nya Ki. Eta dugi ka ayeuna masih reneh kateterasan. Rupina mah perkawis nu teu kinten abotna. Karena bari neuteup ka akina, jelas manehna teh hayangeun nyaho kumaha pasualan anu sabenerna. Ngan ari rek togol nanyakeun mah da teu wanieun. Nya lalakon baheula. Balah samemehna aki ngahiji jeung nini hideep. Aki ge keur bubujangan keneh harita teh. Dah harita mimitina aki pasendatan jeung Ki Jatun teh. Alah, atuh tos teu kinten lamina aki. Nah, asana tehnya ku abong deui dugi ka ayeuna masih keneh diungkit-ungkit. Puguh. Puguh ge ngaran-ngaran manusia manana. Memang aki mah geus poho-poho acan, tapi geuning ari Ki Jatun mah beda deui. Cigana teh satungtung maksudna tacan kalaksanakeun mah tetep we hatena ngagermet hayang ngulangkeun ka nyeri. Ya tapi kenebus nyawana Nyi Sarti. Nyi Sarti teh beubeureuhna Ki Jatun nu teu kungsi kalaksanakeun lantaran kaburu kapegat akal. Eta teh aki nu jadi gara-garana. Reg Aki mursid eureun nyaritana ngabasihan ti corona nu geus mimiti seuseut. Sedengkeun karna teu barang tanya naon-naon. Ngan temong riuk beungeutna bangun nu geus teu sabar hayang buru-buru nyaho kumaha jucungna. Atuh nini amah ti barang puru ngadongeng oge. Jongjon we ngabulaeh nyeupah. Teu bangun heran. Puguh manehna mah da geus nyahoeun kumaha lalakon Aki mursid waktu keur ngora. Kawasna bae. Memang geus tutulisan ti Gusti Nu Maha Suci. Yen Aki teh kudu ngalakon hiji kasalahan nu teu wudu nimbulkeun kaduhung saumur-umur. Waktu Aki keur meujeuhna belekesenteng. Aki teh kapincut ku hiji awewe ngaranna Nyi Sarti, tukang metik di kontrak Cikupa. Harita mah Nyi Sarti teh kaitung pangmencrangna hese neangan bangsana. Da Aki teh sama sakali teu nyaho yen Nyi Surti teh kabogohna Ki Jatun. Ongkoh-ongkoh we Aki teh mika hayang. Sakitu teu dilayanan ku manehna. Da ngaran-ngaran masih keneh ngora boga hate nu dipangaruhan ku rasa sombong sarta boga rasa dir ka batur. Nu antukna diri Aki teh hese naker dibawana kana jalan pibenereun. Ngurugul Aki teh ngaberung dibawa nafsu. Sakitu Nyi Sarti teu sirikna nampik sapajodogan teh. Keukeuh we. Ku Aki teh digoda dihihireudan. Ada eta hate keukeuh we masket bogoh teh katotoloyo teu bisa pisan dibamalerkeun. Sakali mangsa Aki teh waktu balik ti Cikupa dumadakan di tengah perjalanan harigok teh tepung jeung Nyi Sarti nya puguh we. Pikeun Aki mah teu beda we ti nu nimu manggih. Dan tapalah deui manehna teu ku Aki digoda. Mimitina mah dilemesan sugan we hatena lilir ka Aki daek ngalayanan. Tapi barang manehna keukeuh nampik sarta make jeung ngaluarkeun caritaan-caritaan anu peureus rungseb karasana teh kana hate. Aki teh da lain deui ngarasa ngenes sarta peurihna. Tetalangke karawak we manehna teh ku Aki ditewak. Maksudna mah rek dipaksa pirusa. Bongan geus wani nyeri.
Tapi manehna leuwih kesit ngabalecet balik deui. Rupana bae manehna teh bakating ku kasieun da harita teh ku aki terus manehna diberi. Nah atuh ari gorobas teh manehna ragrag kana gawir gugulutukan teu beda we ti batu. Harita mangan ukur kapaehan manehanana teh. Tapi barang geus dianterkeun ka imahna rupana bae bakating ku baluas atawa memang geus kitu we kuduna tutulisan ti ajalina. Manehna teh terus gering ripuh naker. Ngan menang 3 poe ka 4 poena Nyi Sarti teh nepi ka titis tulisna dipundhut ku Nu Rahayu. Dah rupana bae Ki Jatun teh nyahoeun yen pangna Nyi Sarti labuh kana gawir teh lantaran diudag-udag ku aki. Dina poean Nyi Sarti dikurebkeun teh manehna mah ngadon ngontrog ka dieu anu saterusna ngajak galungan. Atuh teu bisa dicegah deui der we aki jeung manehanana teh begalan pati. Ngan tetela manehna teh teu bisa ngungkulan pangabisa aki. Bari boborot ku getih manehna mangpret mabur 3 bulan ti harita. Torojol di manehna nyampeurkeun kawasna bae masih keneh penasaran. Tapi manehna tetep teu bisa ngelehkeun aki. Sanajan kitu hatena mah meureun da teu pareum-pareum keukeuh hayang ngabinasa. Da dihitung-hitung teh geus aya kana 5 kalina aki jeung manehna ngalakon galungan. Tetep aki aya dina kaunggulan. Geus kitu mah aki teh make boga rasa karunya ka manehanana. Nya dina hiji poe mah ku aki teh manehna diajak badami. Pokona mah aki teh menta dihampura tina sagala kasalahan. Rumasa aki teh geus nyieun dosa ka papada kaula. Tapi rupana tekad Ki Jatun teh geus teu bisa dirobah deui. Tetep manehna hayang ngabinasa pikeun nebus nyawana Nyi Sarti nu geus sah ti dunya. Kitu jalu marga lantaranana teh. Rupana bae sanggeus aya 10 taun manehna kakara inget deui kana pamaksudanana. Kawasna sakali ieu mah manehna teh henteu nyorangan. Bukti make aya muridna nu ngahaja megat kanana. Padahal ari hate aki mah jalu ayeuna teh geus boro-boro make hayang riributan. Sasat malikan deui lalakon baheula nu pinuh ku dosa. Nu aya mah ngan rasa kaduhung nu taya petotna. Aki rumasa boga dosa ka pangeran. Anu aki mah kacida ngarasa bingungna kumaha nyanobatanana. Nyarasa kaduhung ieu nu matak aki baheula teu oleh-oleh menta pangampura ka Ki Jatun. Namung aki bawiraos abdi mah ku ayana aki ngarumaoskeun anjeun kana kalepatan sareng ngaraos kaduhung anu teu aya wates wangeunna. Piraku Gusti Nu Maha Suci oge teu ngahapunten kana kalepatan aki. Margi pan ieu teh sasatna mangrupi hukuman batin anu teu kinten abotna. Karena ngagedean hate nu jadi akina. Lantaran kabireungeuh akina teh jadi ngadadak nguyung pinuh ku katugenahan jeung kasedih hatena. Memang bener nana. Salila-lila aki teh ngarandapan tekenan batin anu karasana ku aki teh teu beda ti hiji hukuman anu kacida beratna. Tapi rupana wae hukuman ieu teh tacantang tu iraha beakna. Malah ayeuna mah karasana teh asa beuki kacida beratna.
Lantaran kijatun rupana tacan daekeun keneh ngahampura. Sumohon padahal mahnya dataya untungna teras-terasan ngagugulung nafsu ngumar amarah teh. Ku aki ge geuning karaosna sakitu abotna. Eta kitu pamadegan kijatun mah hutang nyawa teh kedah dibayar ku nyawa deui. Memang geus jadi sifatna manusia nana. Manusia anu teu bisa ngadalian nafsuna mah nya moal teu kitu pamadeganana. Akhirna badan anu katempuhan lantaran kasasar lampah. Anu matak dina sagala hal oge kudu kacida hati-hatina ulah tinggaleun tina ijiran jeung hitungan anak. Hidup komo masih ngora umur, ngora pengalaman, omat salilana kudu hati-hati pisan sajeroning rumimkang di alam pawenangan. Ngajalankeun dharma bakti salaku kewajiban manusia hirup. Dharma bakti aki nu kumaha teh? Karena memang tacan ngarti bener-bener. Dharma bakti jalu salaku manusia hirup mah teu bisa leupas tina kewajiban hirupna. Hirup gumelar ke alam dunya teh lantaran aya nu ngajadikeun nyaeta Gusti Allah Zat nu Maha Kawasa. Urang salaku makhlukna sawajibna kudu babakti ka mantena ngajalankeun parentahanana sarta nyegah kana saniskara laranganana. Pokona urang teh kudu taat kana agama nu jadi ageman sarta padoman salilana urang ngumbara di alam dunya ieu. Apaan dauhan pangeran dina Quran kudu aya maranehna teh jadi jalma anu tukang ngajak-ngajak sarta marentahkeun kana kahadean jeung kudu nyegah maraneh tina sagala kagorengan. Jalma-jalma nu kitu teh nyaeta jalma-jalma nu teu kira-kira bagjana. Salian ti eta urang teh kudu babakti ka inung bapa. Lantaran inung bapa teh sasat nu jadi marga lantaran pangna urang bisa gumelar ke alam dunya. Teu kurang Gusti Allah tos marentahkeun anu natrat dina dawuhanana. Ulah nyarembah maraneh ka salian ti Gusti Allah. Jeung kudu hade maraneh kanu jadi inung bapa. Kumaha pentingna urang ngalakukeun birrul walidain. Diterangkeun dina salah sahiji hadis Nabi nu kieu unggalna. Anak nu doraka ka inung bapa atawa ka salah sahijina ku Gusti Allah sawarga teh diharamkeun pikeun maranehanana. Sagala amal-amalanana bakal ditolak sarta manehna bakal narima laknatan anu pohara. Kitu tahnana pentingna urang kudu babakti ka inung bapa teh. Geus natrat aya dina Quran jeung hadisna. Terus aya deui nana urang teh kudu babakti ka bangsa jeung nagara. Lantaran ngabela bangsa katut lemah cai teh kaasup jihad oge. Micinta lemah cai teh kaasup iman ka pangeran. Hubbul watan minal iman. Salian tieta urang teh kudu ulas asih ka sasama. Minangka babakti ka papada manusia deui ku jalan tulung tinulungan. Paheyeuk-heyeuk leungeun silih belaan dina jalan bebeneran
Saluyu jeung dawuhan pangeran. Maraneh kudu silih tulungan dina usaha babakti sarta takwa ka pangeran. Teu meunang silih tulungan dina jalan nyieun dosa atawana mumusuhan. Nupang akhirna urang teh kudu babakti ka diri pribadi. Nyaeta urang salilana kudu cager, bager, harti jujur, sarta bener. Lantaran geus bisa dipastikeun yen sagala kahancuran sarta karuksakan hirup kumbuhna manusia teh eta diakibatkeun ku geus leungitna kajujuran. Upama bae baruntakna rumah tangga atawa pecahna hiji beungkeutan kekuatan, eta teh akibatna teu jujur. Kulantaran kitu omat ujang sing bisa mawa diri ucap teh sing sarua jeung tekadna ulah beda ucap beda hate beda deui tindakanana. Tah nana lamun ujang geus bisa ngajalankeun ieu kabeh nu bieu ditataan ku aki anu oge bisa disebutkeun panca dharma. Insyaallah hidup rumingkang di alam dunia teh pasti bakal salamet dunia akhirat malah. Aki Mursid nutupkeun papatahna bari panon mah teu lesot neuteub deudeuh kanu jadi incu. Katampi aki sadayana piwejang ku abdi teh moal disimpen di handap-handap. Nyuhunkeun pidoana we. Mugi-mugi abdi sing tiasa ngajalankeunana. Karena nemalan bari jeung carindak-dak sagala. Hatena ras kasuat kaseuit ku kanyaah nu jadi nini akina. Mideudeuh jeung miheman teh geus teu bisa diukur ku saur dipaparah ku carita. Hese pisan ngagambarkeunana. Kanca dangu sadayana di hiji imah nenggang anu pernahna di sisi lemur nang karuka. Tilu jelema keur ngariung we di tengah imah. Nu saurang paromana baketut haseum taya pisan siruaneun daun. Panonna dilak kanu duaan. Kawas nu keur ngamek lantaran aya kakeheul. Nu saurang deui kumumu layu. Malah temong beungeutna gareuneuk kawas nu tas manggih kacilakaan. Sedeng nu saurang deui mah murungkut pewot teu beda we titi tinggi digebrig. Panonna muringis lir upama budak leutik nu keur manggih kasieun. Eta tilu jelema teh tayalian ti Kijatun keur ngawoleh Darwita jeung si Turkim. Nah, make wani-wani ngalakukeun tindakan di luar kanyaho manehanana. Wani-wani nyeun ribut jeung Karna tanpa idin. Leuwih-leuwih Kijatun ngarasakeulna dume si Turkim hayo make pipilueun kaki obing. Jelema nu taya hubungan naon-naon jeung manehna. Kalah gede kalakuan maneh teh Darwita, Turkim. Ngerahkeun ka kaula. Kijatun masih keneh jamedud. Sumuhun rumaos pisan lepat. Duanana nemalan meh bareng. Bari hate mah kacida ngarasa paurna. Sok sieun Kijatun ngambekna katutuluyan.
Memang Ki Mursid teh musuh kaula, musuh pribadi. Direngsekeun anak oge, rek ku kaula sorangan. Kajaba, lamun tetela kaula teu kuat, meunang maraneh ngabantuan. Ki Jatun nyarita deui, ret ka Darwita, murid tunggalna. Kacida ngarasa ngahelasna. Sanajan kaayanana teu ruksak oge, tapi beungeutna mah mani barocok sarta gareuneuk. Ret deh kasih Turkim. Manehna mah lain muridna pribadi, sasat meunang timu ti jalan. Jalma andar-andar anu teu puguh padumukanana, lahaloho kanang karuka. Nya kumanehna diampihan, lumayan pikeun pibatureun. Tetela anak kitu mah. Ki Mursid teh beuki kolot, kalah beuki maju tingkat pangartina. Kurang kumaha si Darwita. Manehna teh beunang disebutkeun geus cukup nampak sarta ngawasa ilmu panahmu diri aing. Tapi buktina ngalakon bisa dirag-rageun ku Cikarna. Anu tangtu pangabisana teh meunang ngajar sarta ngawarah nu jadi akina. Mursid. Sanajan bener Andika teh pinter ilmu luhur panemu. Paribasa tapis ngukir langit, kawasa ngareka mega. Tapi kaula moal mundur sanajan satunjang beas. Tetep kaula bakal ngayakeun balitungan jeung Andika. Tunggu Mursid, Andika ulah ngeunah-ngeunah. Kitu gerentes hate Ki Jatun anu teu kedal. Bari panona rut ret kanu duaan. Namun Pak Guru si karena ayeuna teh tos jantan musuh abdi. Da moal jongjon hate atuh tetep ngaraos panasaran. Upami abdi teu acan tiasa males kanyeri ka manehanana. Ceuk Darwita bari neuteup kanu jadi guruna, seolah-olah ngajug-jugan kumaha sikep sarta pamadegan Ki Jatun. Ya pisan Darwita, nu teu dipikah hayang ku kaula oge. Tadina mah pan kaula teh moal mamawa ngarembet kanu sejen. Urusan jeung Ki Mursid teh urusan diri kaula pribadi. Tapi ayeuna mah da geus bisi. Tapi da ayeuna mah da geus kejadina. Asana teh kaula kurang wijaksana lamun teu ngahulag ka maneh pikeun mulangkeun kanyeri ka jelema anu ayeuna geus jadi musuh maneh. Teu naon Darwita. Lamun maneh boga maksud rek mulangkeun kanyeri, kawasna wae memang geus kuduna jadi ramat kamale. Lantaran saupama Andika tetep teu kuat ngalawananana, komo mun nepi ka bobor karahayuan mah. Kaula nu jadi guruna piraku make kudu ngantep. Ngan perkara Ki Mursid tetep manehna mah bagian kaula. Andika teu meunang milu campur. Kajaba lamun kaula tetela teu kuat. Hade maneh duaan bebela. Saya salahna. Murid ngabelaan kanu jadi guruna. Ki Jatun nyaritana tandes pisan. Tembong rasa kalalakianana. Ebreh dina gurat-gurat beungeutna nu geus semu-semu karijut dihakan ku kakolotan. Tapi kadeuleuna mah masih keneh keker cangker. Bubuhan kolot oge kasipuh ku pangaweruh, kapatri ku pangarti. Anu dina tindak tandukna kacida kesitna, rancingasna teu kaelehkeun ku nu ngarora. Teu karasa beurang geus dilindih ku peuting. Ngaran-ngaran di Pilemburan nu jauh ti kota, pusat karamean jeung kariweuhan. Barang reup peuting teh kaayaan istuning poek meredong sarta comrek pisan. Iwati nu kadengena teh sora marga satwa di jero leuweung. Ngan bubuhan harita teh tanggal ninggang wewelasan.
Bentang-bentang baranang sarta bulan geus mimiti tembong. Sanajan teu saperti ti berang oge, tapi caang nama lumayan moal ngatog lamun ceug lumaku. Lantaran tincakeun teh ebreh katempo. Juringkang, aya nu kaluar ti lembur Cihike, korebat. Lumampahna siga nu teu napak bakating ku gancang-gancangna. Saterusna eta jirim teh ngablesat, teu beda we tinu marangan angin peuting nu ngahiliwir, korebat. Lumakuna ngajugjug lembur padumukanana Aki Mursid. Daya lian manehna teh Ki Jatun. Nu dina peuting ieu aya maksud anu mandiri, nyaeta rek nepungan Aki Mursid pikeun ngayakeun balitungan. Anjog kahareupeun Imah Aki Mursid, manehna ngarandeg. Ngajengjen nangtung bari neuteup imah nu kaayanana geus cakueum poek taya sinar-sinar caangna damar. Tandaning pangeusina geus sarare. Tayap manehna leumpang lalaunan ngadeuketan golodog. Heg gegeroan sorana lirih. Tapi lantaran kaayaan keur kacida jemplingna, sorana meninong toreng kadenge ti jero imah. Mursid. Ieu kaula datang, Mursid. Wayahna geura hudang, Mursid. Papag ieu kaula nu rek nagih hutang. Aki Mursid nu memangna kakareureub pisan sare, ngagentak manehna hudang. Nya kitu deui nini amah jeung karna geus ting karuniang kageuingkeun ku nu gegeroan. Malah karna mah geus ngajengkat rek ngurupanto. Maena geus ngarti deui yen ieu jalma nu gogorowokan teh tayalian ti Ki Jatun musuh akina. Ngan Aki Mursid gancang ngahuwit beripokna teh. Cicing we karna tong pipilueun. Keun rek disanghareupan ku Aki. Tungguan anggur mah nini bisi Ki Jatun teu nyorangan. Ceuk Aki Mursid bari ngojengkang muka panto anu saterusna kaluar nyampeurkeun nu jadi musuhna. Jatun. Kadenge Aki Mursid ngagorowok. Masih keneh tacan puas Andika teh. Meniku kekeh peteukeuh ngusik-ngusik kajadian nu geus jauh kaliwat. Anu sautik oge, saya pisan untungna. Boh pikeun Andika atawa pikeun kaula. Nah can cukup bae. Sakitu kaula teh pan geus sababaraha kali menta dihampura ka Andika teh. Yah Mursid, satungtung salah saurang tacan ngajolor mah, atawa diri Andika tacan sarah bongkokan tapak deku di hareupeun kaula. Urusan diri Andika jeung kaula teh tacan bisa direngsekeun. Perlu diingetkeun Mursid. Satungtung maksud kaula tacan bisa dilaksanakeun mah. Ulah diharapkeun yen ieu urusan teh geus beres. Ki Jatun namalang. Jatun. Detela Andika teh masih keneh ditapuk ku nafsu mangsa keur ngora. Padahal umur Andika teh teu beda ti umur kaula. Pada geus tunggang gunung. Nya teu naon Jatun. Kumaha dinya ari bener mah Andika tacan ngarasa puas. Da sanajan kaula mah saeutik oge geus taya nafsu pikeun nuluykeun mangsa ngora nu icikibung dina dosa sarta riributan nu saeutikna oge taya paedahna. Nah budi ucing ayeuna mah Andika teh Mursid. Nah harek bebalik pikir kitu. Atawa memang geus taya kasanggupan pikeun yang hareupan ka kaula lantaran jejerih sieun kupati. Jatun. Pikeun kaula mah umur nungan kari popoean deui teh moal dihahambur teu puguh. Sabisa-bisa mah rek digunakeun pikeun nobatan sagala dosa jeung kasalahan nu dihaja
atawa nu teu kahaja. Sama sekali lain rek digunakeun pikeun ngajujur nafsu ngumbar amarah seperti Andika. Dari perkara pati mah jatun lain boga kaula. Geus aya nu bakal pinyabuteunana nyaeta malakal maot. Teu perlu dikoretkeun atawa dipikahayang jatun. Geus nepi kana ajalna mah teu burung ngurunyung datang. Aki mursid nembalan lirih. Manehna masih keneh ngajengjen we dina golodog nyang hareupan ki jatun. Pinter nganasehatan ayeuna mah mursid. Tapi leuir teuing euy. Geus taya gunana. Ku kaula mah moal didenge tah. Ayeuna mah cindak we mursid. Sanggup henteu nyang hareupan diri kaula pikeun ngayakeun balitungan. Lamun teu sanggup, Andika kudu nyembah ka diri kaula acong-acongan 7 kali. Kakara ieu perkara ku kaula dianggap beres. Ih, jatun. Ari kudu nyembah teu pupuguh mah sarta lain kanu hakna kudu disembah. Nya sange kaula teh. Hanas cenah Andika keukeuh peuteukeuh mika butuh nyawa kaula. Nya bae teh teuing. Ari bisa mah hek kapaksa kaula bakal ngalayanan. Di mana kahayang teh jatun? Bener kitu mah ketak lalaki mursid. Hayu tuturkeun urang ka Tegal Pangangonan pikeun ijen patutunggalan ngadu jajaten. Ki jatun bari balesat we miheulaan. Sagedeng oge jirimna geus teu tembong dihakan ku balebegna peuting nu samar-samar kacaangan ku cahaya bulan nu masih keneh jauh. Geus kitu mah kalawan teu ngalobakeun diomong gerat deui we aki mursid nuturkeun ngabalesat muru Tegal Pangangonan. Nu karidi mah nganini amah kadua karna papelong-pelong bari taya nu lemek taya nu nyarek. Aduh kanca cak. Ieu carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ninggeto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Ieu carita urang tunda di Hanjuang siang teudeun di handeulem sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Atur nuhun, hatur nuhun. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.